Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd, ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Yang sama-sama kita hormati yaitu para alimul ulama, para kiai, para asatidz, para kasepuhan, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, wabil khusus yang sama-sama kita hormati Ketua DKM Masjid Besar Al-Amir yaitu Bapak Kang Ustadz Dodo, yang juga sama-sama kita hormati Kesepuhan Masjid Al-Amir Bapak Haji Tasyo, Bapak Haji Anim, dan juga rekan-rekan sekalian, jamaah sekalian yang mohon maaf tidak bisa kami absen satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takdim kami kepada para jamaah sekalian yang sama-sama kami hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan. Pertama dan yang paling utama, marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita masih diberikan umur dalam keadaan sehat walafiat, sehat zahir, sehat batin, terutama nikmat yang paling agung, nikmat yang paling besar, yaitu nikmat iman dan Islam. Sehingga pada kesempatan kali ini kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk bisa melangkahkan kedua kaki kita menuju tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, menuju tempat yang paling dicintai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu majelis ilmu di Masjid Besar Al-Amir ini, yang mudah-mudahan berkumpulnya kita di tempat ini senantiasa mendapatkan limpahan rahmat, limpahan barokah, limpahan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat teriring salam marilah senantiasa selalu kita sanjungkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hingga pada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in dan itba tabi', dan mudah-mudahan kelak di yaumil qiyamah kita mendapatkan syafaatul uzma dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah, mungkin agak sedikit berbeda kalau biasanya kita pegang Quran karena ilmu tafsir. Sekarang dirubah saya atau kami jadi bagian ke ilmu fikih, melanjutkan guru kita yaitu Syekh Al-Mukarram Ustaz Kiai Hadruddin. Di kesempatan kali ini, karena sifatnya saya melanjutkan, kata Ustaz Adi, katanya kita sudah sampai di bab fardul wudu ya, yaitu fardu wudu. Ini belum maju-maju udah berapa tahun nih masih di wudu aja ya. Diulang lagi apa? Oh, diulang lagi. Ya, kita buat variasi baru lah. Kurang teknik kan ya namanya. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi wudu itu adalah salah satu syarat sahnya sholat. Jadi dia bukan bagian dari sholat, tapi syarat sahnya sholat itu harus suci. Sucinya itu kalau hadas kecil berarti harus berwudu. Jadi sesuatu tidak sempurna, misalnya sholat tidak sempurna dengan adanya wudu, maka sholat kan wajib ya. Kewajiban itu yang namanya sholat tidak bisa sempurna tanpa adanya wudu, maka yang menyebabkan sebabnya sempurna itu pun maka itu menjadi wajib pula. Nah, cuman di sini wudu itu adalah salah satu bagian, jadi bagian toharoh ya, yang mana kita tahu kalau kita
ingat-ingat bahwa toharoh itu adalah ada menurut bahasa secara umum, ada menurut istilah. Ya, jadi ada menurut bahasa secara lugah, ada menurut syara. Jadi kalau toharoh menurut ilmu toharoh secara bahasa secara umum itu adalah pertama an-nazofah. Pernah mungkin dengar ya hadis Nabi kalau nggak salah itu an-nazofatu minal iman. Jadi kebersihan itu sebagian daripada iman. Jadi jangan ngaku-ngaku kita orang beriman lamun cenah pakaian compang-camping kotor, awak cebrik, mandi tara. Ya. Jangan ngaku kita orang beriman kalau misalnya mandi tara, wudu komo, ya pakaian oge compang-camping dan lain sebagainya. Adi rek kaundangan mah urang pakaian alus tapi rek ibadah jeung Gusti Allah memakai singlet atau memakai kaos tibang kaos partai, kira-kira pantas teu? Nah, iya permasalahan aya teu nu model kitu. Loba terus terang. Lamun cenah rek kaundangan mah nyadiakeun batik. Padahal batik loba. Ketika dulu rekarian masih keneh meuli nu anyar bahasana teh. Dipilihan kok eueuh ieu batik teh nya eueuh nu alus. Ninggang weh aya tatangga nu ngabutuhkeun atuh berekeun we ieu aing geus teu dipake mah. Ih tapi alus keneh cenah merek diberekeun. Nah, itu kalau bah rek kaundangan masih milihan ge nu mana ieu. Nah gitu, jadi an-nazofah. Jadi berangkat dari tadi hadis itu an-nazofatu minal iman. Jadi kebersihan itu sebagian daripada iman. Jadi sekali lagi jangan mengaku beriman kalau kita tidak mau bersih-bersih. Makanya ketika datang ke masjid itu awas hati-hati, jangan tugas smart, jangan dikira ini tugas smart, buat kita pun sama berkewajiban. Lamun cenah aya pas urang datang teh aya tai hayam tah pertama anu ningali eta kudu ngabersihkeun. Ulah ditunjukkan malah dibulu dan danger. Ulah tibang dibulu dan loh pakai kapur. Ya. Kita orang yang pertama karena eta teh rezeki urang. Nah, ieu mah dipoto, diposting. Aduh. Pasang status. Marbot kemana nih? Nah, gitu ya. Jadi eta teh pahalana teh lamun cenah cara cek bahasa eta mah aya bidadari ngabupayan. Jadi ngabersihan tahi hayam sagondok sarua jeung urang teh memiliki bidadari satu di surga. Alhamdulillah sukana perabot jika naik loba tai kotak. Itu kan perabot bidadari ya. Jadi katempona doang eta teu tai kotak, hakikatna mah bidadari ulah salah. Nguji keimanan urang. Aya teh kotok, kira-kira urang lamun cenah aya barang bagus, urang rek dibere rezeki, rek dikabaturkeun apa disumputkeun? Sumputkeun urang mun baca mah batur, manggih duit dari jalan langsung ditincak. Nu batur cenah laliwat lah cenah eta. Ya, gitu. Teh eta teh urang teh hakikatna mah rezeki urang gitu. Lil ibarat lamun cenah aya urang teh keur ngahulang we di imah, aya nu datang tanu jajaluk. Eta teh utusan Allah, rek gede rek leutik oge kasih beres sebab eta teh rezeki urang. Ya, secara keterangan sudah jelas balasannya itu. Pertama bisa dibalas lipat gandakan, bisa menolak bala juga. Nah, nu tadina urang rek mangangkatan ketika aya nu jajaluk teh urang mere tah eta buah eta nu nolak bala bencana nu harusna ditimpakeun ku urang ku Allah ka urang kusabab urang bersedekah. Nu aya nu jajaluk tiba-tiba ngaliwat urang rek berangkat teh urang dibere tah eta nolak teh. Gitu. Jadi ulah nyungkut ya. Ulah mengkol malah kan saja gitu. Nah, eta nya. Jadi wal julus minal adnatil hisyah. Jadi secara lugah, secara bahasa tadi nu disebutkeun toharoh teh nyaeta mensucikan atawi bebersih segala sesuatu kotoran anu bangsa hisiah yang terlihat. Nu di awak urang katingali, nu di baju katingali, nu di lantai katingali, tempat pangsujud katingali tah dibersihkeun. Ka eta teh ngaranna toharoh anu bangsa hisiah yang terlihat.
ya, minal hadas wal khaba'is. Jadi tina rereged anu aya dina awak urang atawa tina khaba'is, kotoran-kotoran. Aya deui disebutkan taharah teh wa taharah wal ma'nawiyah. Jadi taharah bangsa ma'nawi, taharah yang tidak terlihat ini, ya, yang sering kita abaikan kadang-kadang urang mah eta we nu disebut taharah macam urang ngabersihkeun sesuatu najis kotoran anu terlihat we nu dina mindset urang mah, pandangan urang mah, ya, padahal kabagi dua, aya taharah bangsa hisiah yang terlihat, aya taharah bangsa maknawiyah, kotoran-kotoran yang tidak terlihat, yang tidak kalah bahayanya. Mana anil amradil qalbiyah, nyata tina gering atau nyeri hati, sakit hati. Tah eta teh nyeri hati, nya sakit hati, ya. Eta teh sesuatu penyakit kotoran anu di hati urang. Jadi urang lamun cenah sebenarnya lamun cenah dihina ku batur teh ulah aya nyeri hati sebenarnya mah. Kitu nya. Naon sebabna? Dengan kita dihina itu sama orang lain, jadi tidak memutuskan rahmat Allah ka urang. Ya, terkecuali lamun cenah urang dihina teh rahmat Allah teh leungit tah ti urang teh, kan urang rek ngalawan oge, rek nusuk oge lamun cenah bahasa kasarna mah. Nya rek dibalas oge kurang hinaan teh. Ya, gitu. Jadi tidak menghilangkan sugan urang kusabab dihina jadi terluka, ya, kusabab dihina urang jadi cacat, henteu kusabab urang dihina teh malah rahmat Allah terputus, tidak. Justru harusnya semakin orang dihina itu, kalau kita dikembalikan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa memang kita itu adalah makhluk hina. Kita terbuat dari cairan yang hina, ya, air mani itu, ya, air mani urang teu laku, Pak. Dibandingkeun jeung cai mani lauk mah laku keneh cai mani lauk. Bener teu? Cai mani lauk mah bisa diperjualbelikan, cai mani air lele itu bisa diperjualbelikan, tapi cai mani urang sok hayo. Jeung pamajikan misalkan penting tas juga di pasar di wadahan karena wadah aqua dijual ke pasar. Paling disangka nu gelo urang beuneu. Ya, saking kurang saking ku hina-hina. Awalna cai hina, akhirna oge hina deui wae. Naon bangke cuek laku teu? Laku. Bangke jelema teu laku gitu. Jadi dari yang hina, terus ketika ada yang menghina, jangan marah. Nu penting mah ulah dihinakeun ku Gusti Allah timbang ku jelema teh gitu. Nah, eta. Jadi sakit hati an amradil qalbiyah. Seperti mana? Seperti sakit hati dihina atau timbul dari diri urang naon? Ujub. Ya, ujub teh merasa panggagahna, merasa pang kiaina, merasa pang jabatanana, ya. Pokoknya merasa pang-pangna lah. Batur mah naon? Pangpung. Wal kibri atau sifat takabur. Jadi ujub jeung takabur beda-beda tipis. Wal hasad, hasud. Ya, itu penyakit hati. Ria, ingin dilihat oleh orang lain. Sum'ah, ingin didengar oleh orang lain. Nah, itu pun sama. Toharo harus dihilangkan. Bahkan itu yang paling berbahaya. Ya. Sifat ujub, sifat ria, sifat hasud, bahkan itu yang lebih berbahaya. Nah, sebabnya, sebab salah satu yang bakal menghancurkan amal ibadah kita teh, yaitu tadi penyakit hati itu. Ketika kita bersedekah ingin dilihat, ya, ingin dilihatnya beda. Kos lamun cenah ayat satu peribahasa mengatakan, jadilah orang yang terpuji, tapi jangan ingin dipuji. Lamun jadi orang yang terpuji, mau jadi orang yang terpuji, ya itu tadi berarti rajin sedekah, rajin sholat, ya, rajin berinfak, ya, rajin ngaji. Eta pagawean amal-amalan terpuji tidak? Terpuji, tapi dengan melakukan itu teh kita jangan mau dipuji. Kusabab itu urang mah yang dipuji we supaya gitu. Jadi kanyahoana jelema nu sok punya lamun cenah dipuji getol,
lamun eueuh nu muji mah nama eureun ngaji teh gitu berjamaahna eureun lamun eueuh nu tah eta kacirina teh. Tapi lamun cenah jelma istun lillahi taala mau ada yang muji mau ada yang negor mau tidak da mah nama keur ngalakukeun kewajiban lanjut we istiqomah. Nah gitu. Tapi lamun cenah terlanjur ya aya jelma teh anu muji maka kembalikanlah kepada yang maha terpuji yaitu Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah eta nya. Nah, jadi toharoh teh aya dua. Jadi toharoh bangsa hisiah, nomor kedua toharoh bangsa maknawiyah. Toharoh hisiah mah kotoran yang terlihat, maknawiyah mah nyata kotoran penyakit hati, sama-sama harus dihilangkan dari diri kita. Sedangkan toharoh cek sara mah nyata raful hadas. Jadi mengangkat hadas. Au izalatin najsin atawa menghilangkan najis. Aya sabaraha cenah aya 5 cara toharoh bebersih teh. Mana nomor kahiji nyata raful hadas teh seperti mana contohna wudu jeung adus. Nah eta nya wudu jeung adus eta metode cara toharoh nomor kahiji eta. Ari wudu mah nyata urang ngaleungitkeun hadas tina hadas leutik eta bersihna ku wudu. Lamun cenah ngaleungitkeun hadas gede bersihna ku adus ku mandi besar. Hiji tah. Nomor kadua nyata izalatun najsin nyata ngaleungitkeun najis. Seperti gimana contoh? Kal istinja teh naon? Cecewok atawa obeh masa orang mah gitu bil ma'i nyata ku cai wa ghusli saubil muzanazin atawa urang ngumbah pakaian ku cai. Nah eta dua ya eta mah dengan cara ngaleungitkeun hadis. Jadi lamun cenah urang tas kahampangan teh mah tas BAB maka eta metode untuk mensucikan kotoran-kotoran abis BAB habis kehampangan teh maka dengan istinja. Nah, dua tah. Nomor katiluna nyata mapi makna rafil hadis. Ieu ngangungkul dina segi maknana unggul. Leungit kokotor teh. Secara hakikat mah henteu. Non, mana contohna sapertikeun tayamum. Ya, tayamum logikana kan tayamum make lebu. Urang sedengkeun entas kehampangan apa iya gitunya bisa bersih ku lebu sedengkeun urang lamun cenah entas kena lebu ge malah dikumbah ku cai gitu. Tah ieu dina syariat Islam bisa bebersih dengan metode tayamum dengan catatan engke aya syaratna aya babna kusabab eueuh cai atawa aya anu ngabutuhkeun leuwih ngabutuhkeun karena eta cai gitu. Ya eta mah ngan unggul dina maknana unggul leungit hadas teh secara hakikatna mah hadas itu pasti mesti ada. Cuman ulah kayak gitu mah atuh percuma lain percuma eta kuduna gitu lamun cenah urang misalkeun dalam keadaan posisi gering teh tapi tetap kudu ngalaksanakeun ibadah cek dokter ulah kena cai. Aduh alhamdulillah atuh cenah euy ulah kena cai cek dokter sedangkan salat kudu wudu jadi henteu salat gara-gara ulah antel cai. Padahal mah aya cara anu kadua nyata dengan cara tayamum gitu. Nomor ka-4 au mapi makna izalatin najasah atawa sarua aja ngaleungitkeun leungit najisna teh ku istinja. Istinja teh naon? Nyata bebersih atawa dengan cara meper ku tilu batu teh. Lamun cara urang tas kahampangan teh mah nya bebersihna teh eueuh cai di tempat eueuh cai maka dengan menyediakan 3 batu atau 1 batu yang mempunyai 3 sudut. Ngan batuna teh ulah batu anu lesang, anu batu nu kira-kira bisa menyerap cairan gitu. Ulah batu cincin kurang dipake. Tah nama aya metode aya nama tah lamun teu eta
eta ge dinisbatkeun kayak tisu, itu bisa tisu narikeun. Nah, itu ya. Nah, eta yang keempat. Jadi mafi makna izalatin najasah. Jadi secara hakikat mah tidak mungkin najis bisa bersih dengan batu, pasti aya kana sesana. Ngan geus we. Urang ulah putus harapan. Oh, berarti geus urang pertama meper heula. Tas eta teh da kusabeueuh cai teh ku batu tadi sanggeus rek naon palebah rek ngalaksanakeun salatna, berarti urang ngalaksanakeun tayamum. Ulah ari meper ku batu ai palebah rek eta wudu enan ngalaengkeun najisna ku wudu. Atuh eta mah teu sah, berarti aya cahaya teu percuma ya. Nah, gitu. Nah, nomor terakhir ma'ala suratul rafil hadas. Ieu mah ngandina rupa leungit najis seperti mana urang adus sunah. Terus wudu nganyar-nganyar wudu nya. Nah, eta nganyar-nganyar wudu urang teh geus wudu ya. Tadi tata salat maghrib teh berangkat we tahlil misalkan teh namanya. Berangkat tahlil, di tempat tahlil kan loba hareun biasanya aya kacang, aya tahu, rambutan dan lain sebagainya. Padahal mah urang teh hitut henteu adak jeung awewe oge henteu. Nya da di tempat tahlil teh langsung ka masjid. Kunaon ari datang ka tempat wudu teh batur wudu ngiluan wudu, lakuran wudu deui. Apan cenah tadi tas barang dahar. Oh, emang bari barang dahar pentak batal gitu. Dan ngabatalkeun salat wudu mah ngan aya unggul opat. Teu aya dinya barang dahar nginum bisa batal wudu teu aya. Nah, aku sabab teu nyaho disangkana mah batal. Jadi eta mah lain ku sabab batal, tapi urang berarti masukna teh nganyar-nganyar wudu, memperbaharui wudu. Boleh, tah bisa. Teu jadi masalah. Ulah teh urang nekadkeun bahwa tadi urang batal atas barang dahar. Gitu. Nah, sebab ari barang dahar mah teu ngabatalkeun kana wudu gitu. Nah, etanya jadi cara metode bebersih teh aya 5 jalan. Pertama, raful hadas ku cara wudu jeung adus. Nomor kedua, leungit najis ku cara istinja nya. Nomor katilu nyata dina wungkul makna leungit hadas ku sabab tayamum. Nomor kaopatna nyata makna izalatin najasah sapertikeun urang istinja. Yang terakhir nyata nganyar-nganyar wudu. Para hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tah urang ayeuna berlanjut ke pasal dina masalah wudu pertama berarti ya. Paslun ari ieu hiji pasal furudul wudu'i ari pirang-pirang parduna wudu sitatun eta teh aya genep. Di babaheula ge sitatun mah genep. Nya bahasa Arab eta teh. Jadi fardu wudu teh aya genep. Teu kurang teu leuwih nya. Tah ieu nu genep teh nomor kahiji nyata an-niyatu niat. Nah, jadi fardu wudu teh nomor kahijina niat. Ari niat teh tempatna niat teh nyaeta di jero hate. Tempatna niat mah di jero hate. Hate teh sebelah dieu untuk selamanya nya beuh dieu tah. Sebelah kiri. Mun cenah di urang menghadap ke depan di sebelah kiri. Sebelah kiri. Makanya lamun cenah ahli zikir mah para ahli, jadi lamun cenah gitu ketika orang berzikir itu ketika mengucapkan kalimat la ilaha illallah, jadi dihantamkan ke dia tah. Cek ahli zikir mah. Jadi ngahantem hate orang anu keras. Jadi semakin terus orang zikir dihantam karya dengan kalimat la ilaha illallah, jadi mudah-mudahan lila kalelaan jadi leuleuh, jadi leuleus gitu. Nah, makana tempatna niat mah di jero hate lain di lisan. Ah geuning cenah eta aya nu ngucapkeun nikmat keur salat oge urang menika ganggu. Nya nikmat usolli fardhol maghribi atau nawaitul
wudu'a lirofil hadasil asgori untuk itu kan Allahu Akbar itu kudu Allahu Akbar itu pardo lillahi ta'ala ulah make Allahu Akbar ngarana lamun cenah wudu mah teh ulah subhanallah santai asal salat ini usalli nawaitul wudu'a lirofil hadasil asgori pardo lillahi ta'ala Allah salatnya teh kudu Allahu Akbar. Nah, jadi di mana tadi tempatna niatnya dina hate, sedengkeun ngucapkeun pakai lisan eta hukumna sunnah. Naon? Ta'awun, jadi ngabantu. Biasana urang teh sok naon sih? Jadi hate teh sok loba malaweung, makana dibantu ku lisan teh sugan lisan berucap hate terus disambungkeun. Gitu. Nah, makana tempatna waktuna jamana iraha ketika orang memulai ngawasuh bagian daripada muka wajah eta didinya waktuna zamana nya zamana urang niat teh ketika orang pertama kali ngumbah pamenteun ulah kos baheula kalamannya sugan bapak-bapak mah teu sugan jadi baheula mah urang niat teh sugan teh keur waktu ketemu udah sampai mehna teh geuning urang teh kokocok heula bener teh kokocok heula geus kokocok terus naon kekemu geus kekemu naon insert cai kena ieu kakarak ieu urang mah di dieu teh Allahumma baid wajhi we niat mah di pertama kokocok nawaitul wudu'a salah eta teh lain di dinya ieu ternyata geuning geus nyaho mah nya jadi niatna teh ieu jadi urang geus we lamun cenah keur eta teh mah ngumbah leungeun teh mah maca doa eta we Allahumma fad yadaya lain Allahumma pagaya-gaya baheula mah pagaya-gaya Pak asli itu karena kita cuman mendengarnya selewatan oh ternyata setelah dia Allahumma fad yadaya itu lain Allahumma pagaya-gaya jadi salah mendengar. Allahumma fadiyadaya mimma asika kuliha karena terus ke kumur-kumur Allahumma ini ala dzikrika wa syukrika terus ngingsrek cai kena tah ngingsrek cai kena irung ge menurut sunnah mah kudu urang teh sina masuk sina urang ngingsrek lamun cenah urang keur berenang geuning nya ngingsrek cai tah sina eta nya sina bener-bener pasca joro teh ulah tibang dicoelan gitu. Nah, sanggeus eta sempurna takara. Nah, jadi lamun cenah memang waktuna senggang mah waktuna luas eta teh kudu dilaksanakeun sunnah. Gitu. Sunnah. Ya. Tah terkecuali lamun cenah waktuna mepet maka teu jadi dosa jeung teu mentak ngurangan kasampurnaan ketika orang melaksanakan wudu sedengkeun ieu berjamaah geus rek dimulai lamun cenah urang menyempurnakan wudu sunnahna di bawah maka urang bisa katinggalin sarakaat misalkan atawa ieu teh berjamaah teh geus rakaat terakhir lamun cenah urang menyempurnakan wudu teh mah ti awal sunnahna di eta katinggalin berjamaah lumayan pan sarakaat teh berjamaah mah beda jeung salat sorangan nya hiji dibanding 27 gitu hayan teh urang di masjid banget oge tetep we nilainya beda lamun salat sorangan mah dibandingkeun jeung salat berjamaah maka pentingnya berjamaah teh gitu jadi awalna niat teh nyata pas pertama kali ngumbah juj dari bagian wajah itu jadi waktuna tadi ketika memulai ngawasuh bagian daripada zuzna batasna, nah batasna daripada panjang kali lebar, bolehnya awak ieu teh panjangna ka mana, lebarna ka mana. Nah, jadi kaluhurna pas tempat jadina rambut we. Nah, lamun ka pinggirna mah nepi ka ieu. Nah, sampai ieu kudu diwasukeun teh. Gitu. Jadi ulah tibang dikumbah ieu wungkul aya nu oper aya nepi ka sirah-sirah beak kabeh
eta mah overthink meakeun cai eta mah eta biasana budak keur haredangeun lohor itu eta mah overthink ulah jadi pinggirna ieu teh tempat jadi ieu luhurna pas dagu kan kabeh itu kudu kakumbah kabeh dicorokkan mencela eta mah nu boga janggot mah eta jadi ulah tibang ton non biasa kan aya nu tibang cai gebur gitu jadi kudu di itu gosok-gosok ya jadi ma baina mana bisyari ra'si ila muntahal lihiyah jadi rambut atau wajah itu yang harus dicuci itu ketika wudu pertama di wajah itu adalah ma baina mana bisyari jadi antara tumbuhnya rambut sampai ujung lihiyah teh ieu teh ujung dagu nah gitu ya itu yang pertama. Terus selanjutnya rukun yang kedua tadi yang pertama niat yang kedua itu adalah ghuslul wajhi jadi ngumbah rarai tah kakarak kurang dina kadua berarti karak kurang ngadoa Allahumma bayyid wajhi yauma tabyadu wujuh wa taswadu wujuh cek bahasa ya Allah bayyid wajhi jadi bodaskeun mencangkeun wajah abdi ajeun teuing katong baru batur rumeuk oge nu penting mah teh dalam pandangan Gusti teh bodas we kitu lah minimal urang teh di dunia di akhirat teh anu tukang wudu mah mencang gitu jeung bejana cenah katempona teh tah tetepuan batur kumaha teh bejana lamun cenah nu tukang wudu mah hajeun teuing hideung oge tapi hideungna teh bercahaya komo lamun cenah dipoto make merek Oppo beda kincong eta mah ya gitu nya kincongna beda nya teh bangku merek abal-abal mah kitu ya saudara. Nah, jadi ghuslul wajhi nomor kedua. Yang ketiga fardu wudu itu adalah ghuslul yadain. Jadi ngumbah dua tangan sampai siku. Jadi ulah pas teuing siku leuwihan minimal 2 jari dari siku. Jadi ghuslul yadain ma'al mirfaqain. Jadi mirfaqain itu adalah tulang balung ieu teh baina sadin wal ad bi kulli yad mirfaqain. Tah eta wajib nya ngumbahna ghuslul jud minal adwil. Jadi wajib yang ngumbah ieu nya. Jadi ngan mungku ulah tibangke wungkul. Nah, jadi sampai sikut melebihi dari sikut. Balungnya tulangnya ini pas ini itu hukumnya wajib dikumbahna. Jadi lamun cenah ketika orang melaksanakan wudu pas ketika ngumbah dua tangan ieu siku tulang ina teu kakumbah maka teu sah wuduna. Orang wajib hukumna ge kudu kakumbah. Gitu. Tah eta nomor ka 3. Yang keempat fardu wudu itu adalah mashu badi basyar minal basyari ra'si aw sya'ri. Ngusap sebagian daripada kulit kepala atau rambut. Jadi lain kade ya bisi lamun cenah urang ngusap sebagian rambut maka kasihan yang tidak punya rambut. Jadi di dia bahasana ngusap sebagian daripada kulit kepala. Ya. Sebagian daripada kulit kepala atau rambut yang ada di kepala. Mulah kos baheula aya aki-aki. Jadi ngaji nate kos ngaji sakarat ya gitu nya. Ngaji sakarat kadang-kadang ngadenge, kadang-kadang teu ada bari nunutan. Jadi cek ustada teh ari fardu anu kaopat fardu wudu nu kaopat teh nyata ngusap sirah saeutik. Eri dengan aki-aki keur lolop ieu disangka meh mah ngusap sirah nu leutik. Nya dengan aki-aki eta
ngusap sirah anu leutik. Atuh kalau datang ka imah teh alhamdulillah nih boga ilmu deui yeuh, ilmu wudu gitu nya. Ketika wudu teh bener ti mimitina mah pertama ngan pelebah eta ngusap sirah nu leutik teh dibuka, dibarasakeun calanana teh. Pelebah cai teh diusapkeun. Lah geuning agis. Tah akibat naon? Salah dedengan. Jadi ngusap sirah saeutik. Sebagian dari sirah gitu. Jadi saeutik. Jadi tuh kudu loba kabeh sirah dibalatrakeun ku cai. Hah? Tuh kan bener. Menurutkan gitu. Ngusap sirah nu leutik nya. Padahal mah ngusap sirah saeutik. Jadi sedikit daripada bagian sirah. Gitu. Makanya tuh kudu kabeh lamun cenah urang bisakeun keur di tempat wudu wagantelan peci, ya tidak harus dibuka, tinggal urang rek pilih nu mana, rek diusapkeun di apakah bagian depan, apakah bagian belakang. Nu penting terusap gitu ya guys. Makanya orang bukan wae. Lenutan ya. Nah, selanjutnya yang kelima ya. Fardu wudu yang kelima itu ghuslul rizain mal ka'bain. Jadi ngusap ieu mengumbah ya. Kembali di kana ngumbah. Tadi mengusap dia pelebah sirah mah pelebah kaki mah yaitu rukun fardu wudu anu kalima nyata ngumbah rizlain sikil dua. Mal ka'bain serta mumuncangan. Sarua eta getah. Jadi wajib hukumna jadi ngumbah juz tina sakil teh eta tah. Ya, di pelebah balungna eta tah, nu pelebah tulangna tah, nu kiri kanan nya sebelah. Nah, eta kudu wajib ka kumbahna. Tah jadi gitu. Min ghusl rujul kuliha. Jadi aya kaidah ma la yatimul wajib illa bihi bahwa wajibun. Jadi tidak sempurna ya, tidak sempurna eta nu wajib teh naon wudu terkecuali dengan menyempurnakan eta ngumbah eta tadi anu tulang eta. Maka tulang ngumbah tulang eta nya mumuncangan ge maka hukumna wajib gitu. Jadi tuh kudu sampai betis, komo sampai ping-ping teu wajib. Wajibna mah pikadinya olok cai lain kunana komo sumuhalodo. Ya. Jadi kalewateng oper abong-abong tas ngaji urang wudu teh cenah sakitu ge sampurna komo cenah nepi ka dieu leuwih sampurna pisan. Nah, itu jeung ilmu mah justru malah jadi salah. Gitu. Jadi beramal teh harus dengan ilmu. Jadi amal tanpa ilmu itu tidak ada gunanya. Berilmu tanpa amal itu sia-sia ilmunya gitu. Yang terakhir fardu wudu itu adalah tartib. Di anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawaddu'a muratiban. Ya. Sebab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan wudu itu muratiban dengan tartib. Bahkan pangandika Imam Asy-Syafi'i innallaha zakaral masmuh bainal maghsulain. Itu Allah Subhanahu wa taala zakaral masmuh bainal maghsulain. Jadi antara dua adus Allah selalu naon zakar teh menyebut-nyebut gitu bagi atau kepada orang-orang yang senantiasa mensucikan dirinya dengan tartib. Jadi tartib itu tadi urutannya harus jelas dari awal ya, terus akhirnya mana. Ya cara ngantri teh orang ngantri. Jadi sesuai tuntunan lah istilah karena kita sebut tartib. Nah, itu fardu wudu yang 6. Yang pertama apa tadi? Niat. Nomor kedua nyata ngumbah rarai, ngumbah wajah. Yang ketiga ngumbah dua leungeun sampai siku. Yang keempat ngusap sebagian kepala. Yang kelima ngumbah dua kaki sampai mata kaki. Yang terakhir tartib. Mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Kalau ada pertanyaan, ada waktu 10 menit, silahkan barangkali ada pertanyaan.
Kalau enggak langsung kita tutup. Dari bab tadi aja ya, dari ngumbah itu sirah nuletik tadi teh. Nah, ulangan, itu apa enggak? Masalah tayamum, kita kan pasti pakai bukunya. Namun pas di rumah sakit kan pasti debu mah mungkin tipis-tipis di tembok ya. Jadi harus ada kelihatan gitu ya. Debunya. Iya. Kalau misalnya di rumah sakit kan pasti kan tuh bisa. Nah, itu kasus-kasus semacam itu sering terjadi di kalangan mungkin beda apa, yang beda madhab atau gimana itu. Seperti di pesawat, mungkin Pak Haji sering melihat ya, orang mau melaksanakan sholat, wudu tidak ada air, mungkin di pesawat ada pun terbatas, ya, maka mereka tayamum itu dengan cara apa? Dengan cara joknya, jok yang di depan dia itu ditempelkan, dia apa, beristihad, itu istihad masuknya, dia beristihad itu pasti ada debu yang menempel di situ, gitu. Debu yang pokoknya debu aja, ya, ada debu. Nah, tapi bagi orang yang mungkin yang sangat berhati-hati, itu memang kayak para kalangan-kalangan para kiai, para asatidz itu memang menyediakan, jadi ada. Jadi ketika mau sholat itu dibawain debu ke tempat beliau dirawat, masuk ke dalam, pakai nampan, pakai nawan gitu. Jadi harus ada kelihatan benar-benar jelas, terlihat gitu. Itu untuk berhati-hati. Kalaupun itu dilaksanakan, itu hasil daripada ijtihad, ya, hasil daripada ijtihad. Jadi dia menghormati waktu. Seperti kemarin pernah waktu di sana di Bali ada orang Arab. Jadi pas suaminya itu, kan masjid lumayan tinggi tuh, harus nanjak lah. Dia melaksanakan sholatnya pun bahkan di kendaraan sambil duduk. Jadi kendaraan dibuka pintunya, dia menghadap kiblat, karena posisinya emang ketika dibuka pintunya itu menghadap kiblat. Jadi kakinya itu diselonjorkan ke bawah, dia posisinya di atas mobil. Itu perempuan, ya, dia tidak naik ke atas. Nah, wudunya pun dia hanya seperti itu. Nah, jadi kemungkinan besar itu pahamnya madhab, bukan madhab Imam Syafi'i yang membolehkan beristihad seperti itu. Jadi kalau mazhab Imam Syafi'i itu harus benar-benar berhati-hati caranya, harus benar-benar terlihat debunya. Kan itu tidak terlihat, cuman kita berihtiyat aja, ya, udah pasti ada debu, udah pasti ada debu, gitu. Sah, insya Allah sah, gitu. Cuman kalau untuk ihtiyatnya, kalau kita mah sediain debu aja yang benar-benar terlihat jelas seperti itu. Nah, ini mau plastik. Ada lagi? Cara bertayamum. Cara tayamum itu pertama menempelkan. Kalau saya ini di bawah ini ya, yang zoom pertama dikeprukin dulu bahkan. Jadi seolah-olah cuman kita ini aja, debu mah nggak ada, langsung dihilangkan lagi, langsung baru dibasuh ini. Kayak cuman sekali aja, rapi. Terus tempelin lagi sini, baru balik lagi sini. Udah seperti itu beres sholat. Allahu Akbar sholat. Itu pun satu kali pakai. Itu pun kalau sudah masuk waktu. Kalau mencenarek maca Quran mah, itu mah secara otomatis tertanggalkan. Suci orang teh. Data mah disebut lagi bebersih darurat. Seperti kan anu beser. Nah, lamun cenah anu beser mah lamun cenah can asup waktu ulah waka wudu. Engke we.
nya geus asup waktu kakarak wudu. Anu beser atau anu kenal potna teh geus dol, ayo henga berebat hitut nya wudu. Lamun cenah mah henna terus-terusan wudu mah eta beak satoran oge. Kalau orang geus dol eta na klepna nya itu tuh. Nah, jadi dia mah nanti kalau sudah masuk waktu, orang beser sama udah masuk waktu. Kalaupun nanti ada keluar, ya dengan catatan itu tadi berusaha dia rek make pempes juga, rek etana diplastikan di tandian kos urang naon Pak Haji baheula lamun cenah urang rek ngalah eta teh. Tandian kok karet. Urang lamun cenah rek naon ngalateun gula teh kalapa. Kal kawung, nuak, nah gitu. Jadi dibungkut, gitu. Ngecelakepan kadinya teu netes kana eta. Tah sambil walaupun itu tetap netes tetap melaksanakan sholat. Seperti itu. Udah cukup ya. Nanti kita lanjutkan lagi. Insyaallah panjang umur, berkah. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa karimin Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala an kulli sahabat Rasulillah ajmain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaa'an min kulli da'in wa saqamin rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.